Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Salatu wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aidan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayah wa qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Al-hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji sinaran syukur tipayun mangga urang pancatkeun kahariban paduka alam yakni Gusti Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah parantos nyucuran berjuta-juta nikmat ka urang sadayana anu teu tiasa ku urang disebatkeun sehingga ku berkah nikmatna di malam ayeuna anu berbahagia urang tiasa empel di mahfalah anu mulia mungguh Allah. Tehilap salawat sinareng salam pamugia tetap tercurah limpahkan kepada Rasul, kepada Nabi yang terakhir, sehingga menyandang gelar Khataman Nabiyyin, kepada pemimpin para Rasul, sehingga beliau menyandang gelar Sayyidul Mursalin, kepada Nabi pemimpin seluruh makhluk yang paling mulia di antara seluruh makhluk yang telah Allah ciptakan, sehingga beliau menyandang gelar Sayyidul Anam. Siapa lagi kalau bukan Habibana wa Syafi'ana wa Maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada sahabatnya, baik sahabat Ansorin maupun sahabat Muhajirin. Tidak lupa kepada kita semua selaku umatnya. Pangmudah-mudahan urang sadaya kenging safatul uzma timantena di yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Telah para hadirin, para ulama, para hujaj, para asatidil kiram anu tetiasa disebatkeun nami satu persatu napa insyaallah ta'liman wa takriman li ilmihim. Mudah-mudahan orang sadayana kaasupkeun golongan umat Kangjeng Rasul ahlu sunnah wal jamaah. Amin ya rabbal alamin. Anu mana lamun orang membicarakan tentang ahlu sunnah wal jamaah di zaman ayeuna teh hampir-hampir cuma tinggal ngaran. Naon hartosna anu arana tadina sunnah wal jamaah, tapi pencapaian ataupun pengamalan orang can pasti.
umat Islam teh kabagi-bagi aya Ahlus Sunnah wal Jamaah, aya Muhammadiyah, aya Ahmadiyah, Ahmad Udin gitu nya. Ahmad Notod aya. Pan urang mah kaasupna urang mah nyandak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Anu hartosna Ahlus Sunnah wal Jamaah nyaeta golongan Kangjeng Rasul anu nuturkeun kana sunah-sunah Kangjeng Rasul, anu ikut mengikuti karena sunnah Kangjeng Rasul jeung selalu berjamaah, disebutna Ahlus Sunnah wal Jamaah. Naon berjamaah? Berkumpul, bersatu padu. Naon sunnah-sunnah Kangjeng Rasul? Di antarana nyaeta salat sunnah rawatib muakkad maupun ghair muakkad. Tah ieu teh salah satu sunnah Kangjeng Rasul anu dianjurkeun sehingga namina ge sunnah muakkad, sunnah anu dikukuhkeun. Sehingga bagi orang selaku umat Kangjeng Rasul komo di zaman ayeuna, zaman anu hampir gugur, zaman anu tereh kiamat. Urang selaku lamun hayang urang bener-bener diasupkeun selaku umatna anu sampurna, urang kudu daek ngalaksanakeun sunahanana. Contona sholawat. Tadi teh salat sunnah. Eta sholawat pan eta salah satu syariat lamun urang hayang meunang syafaat Kanjeng Rasul. Sabaraha sapoena? Minimal 100 kali. Atau panmang lamun orang sholat punten para kiainya, masya Allah. Lamun orang sholat sampai ting wajibna mah 5 waktu. Tak sempetkeun dina setiap waktu tersebut mun bisa teh mah mun kabur mah lamun hayang mencapai 100 kali sapoe ataupun 1000 kali sapoe anu leuwih kukuh mah sempetkeun urang sawaktu 200 kali. Lamun urang hayang 1000 kali sapoe sholawat mah. Lamun orang udah anu 100 mah berarti sawaktuna 20 kali setik, padahal nama ngen urang pengamalan apa nuhula, padahal lamun 100 kali paling baraha menit. Berhubung orang udah kena kopi, kena rokok, kena HP, orang mah eleh begitu. Tah ieulah urang mah nya, urang kabehan abdi khususna. Sehingga orang mah hayang ongkoh diaku ku Kangjeng Rasul selaku umat anu sampurna, tapi ngalakonan sunah-sunah nanti daek. Kau di luar dengarkeun kau di pikiran. Atau panjaman kuari komo bapak-bapak mah anu sibuk hariana di sawah nu dagang, pan belum tentu eta mah bisa ngalaksanakeun kasunahan Kangjeng Rasul dina sholawat. Ja salat macana meureun kesek geus pan meureun bisa sholawat mah asalkan ulah keur ngising ge nya, keur ngising keur beol boker itu bahasa eta. Tah, ari sholawat mah urang bisa sanajan urang keur teu kaayaan keur salat ge ataupun keur kaayaan teu keur ngaji ge, sanajan urang kaayaan teu keur di masjid ataupun keur di majelis di luar ge urang bisa. Di kumaha atuh urang biasa bae nyekel tasbih teh bogang mah. Abuyana benernya. Aman-aman. Agar yang daripada mikiran hutang mah, daripada main slot main orang mending main eta tasbih. Lu main menang 50 banyak. Supaya dina setiap hari teh urang ulah kosong tina sholawat. Tah ieu sehingga menjadi kesimpulan di zaman kuari nu mantap umat Islam makin kahandap makin rapuh, sebab urangna selaku umat akhir zaman terek nuturkeun laku lampah Kangjeng Rasul. Nah anu dituturkeun tina laku lampah Kangjeng Rasul
pantina ayat nanti aja laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah anu hartosna saurdaungan Allah teh dengekeun ku urang sadayana selaku umat manusia bahwa kaula saur Gusti Allah tepati-pati ngutus Kangjeng Rasul ngadamel Kangjeng Rasul nurunkeun ka muka bumi terkecuali uswatun hasanah selaku panutan anu paling bagus. Naon panutan? Contoh sebuah referensi lamun bahasa lagi namanya referensi pikir orang sadaya supaya akhlak karimah orang teh aya akhlak orang teh bagus nuturkeun akhlak Kangjeng Rasul kumaha cenah kak kumaha cenah mang jakawi mah geus teu nyaho jak Kangjeng Rasul teh aya sahabat geus teu aya para tabiin teu aya tumatakan ngaji sia atau pan berlamun hayang nyawa kana akhlak Kangjeng Rasul kudu ngaji pangintennya punten para kiai masyaallah ya atau ngaji mematakan kudu sebuah kewajiban ngaji mah sebuah kewajiban bikin urang selaku umat Islam jar rumah saurang majelma bodoh lamun teu ngaji mah urang moal bisa beureun urang cicing di majelis dia di pasantren mantap urang mah alhamdulillah aya nasib urang mah dilebetkeun ka pasantren menjadi sebuah nikmat sebuah kebahagiaan anu luar biasa teu aya tarana sok nu ngaji mah pori mah jarang komo oknum jelema sibuk mata tingali ku urang jelema-jelema zaman kuari anu jadi bos wajar eta mah jelema leluhur gitu iya jelema petani dasar mah jelema teu boga jelema bodoh ngaji ge telok atau pan matur ngaji poe Salasa atau malam Jumat atau poe Minggu manehna mah kalah nganjingan kumaha tadi teh coba padahal mah ngaji mah mau motor atau lempang diuk pan meunang mah pais di kopi mah nya papais kopi rokok lamun dibere teh mah coba lamun ilu nganjingan tah nya nganjingan ngepung-ngepung asup babi padahal mah capek berhubung ego anu tinggi sehingga mereka nama nuturkeun hawa nafsu pokok kana kewajiban mantakan ngaji mah bukan sekedar sunnah tapi wajib sebab segala perkara anu aya di muka bumi urang moal nyaho lamun urang syariat teu ngaji akur lumayan syariat lamun urang teu ngaji mah ieu lamun urang teu lebat ka pasantren lamun urang teu ilu pangajian urang moal nyaho kana rukun salat rukun wudu batal salat segala tek-tek bengek kana ilmu paeh ya aya dina ngaji mah bayangkeun lamun urang teu asup ka pasantren bona mah urang jadi preman Bang Udin jadi tukang bobok ya bobok kenal pot racing atau jadi supir berak afta atau apa banget serem seperti ayah ieu jelema ngaji henteu sakola kita anggeus paling kotok panglukina gitu ya tah merkosa tetangga ini keur mah diintip atuh eta sebabna kudu ngaji sehingga akhlakna teh kosong dasar mang goreng nasib daging goreng beungeut tepati ngiblat awak tepati putih daki malulu atau panasina paling gagah ge tadi di pengamen banyak gonjreng eta ku sebab teu diasupkeun saya berpikir karena hayang ngaji pancen kumaha tadina biasana anu kitu teh aya anak atawa hiji jalma anu sesat gara-gara nu pertama nama orang tuana anu teu ketat atau pan anak malamun leutik kene menurut ieu pancenaka anak kula mah di pasantren dina bogotos SMP atuh wajar nya zaman gua di SMP mah geus nyaho anu hanyir
Zaman kuari mangisnya kanu resep-resep kanu bongai. Peningkan zaman kuari mah geusnya karena naon lungeunah jeung mendeungeunah zaman SMP kuari mah pan kula ge rumah saya keluaran SMP ge. Coba lamun urang masantrenkeun anak ti lulus SD dong si ucup tah anu tilu jengkal lojorna ge tepati pan meujina nurut eta kana kolot kana guru. Lamun di pasantren dina geus SMP mah wajar lamun anak ngalawan ka kolot. Jamal malesireun kana peureup ieu geus ada gitu mah. Geus SMP mah. Pan lamun kolot ngajak duit atuh hayu cek anak nama teh jurusna urang. Sebab anakna geus sekolah geus dewasa SMP, SMA geus kuliah mah. Mantakan menjadi sebuah pengutaran pemikiran bikin orang sadaya. Lamun orang hayang masantren anak di zaman akhir kieu mah kudu leutik keneh. Coba lamun Mang Udin diasupkeun sagede kieu tina ya. Paling sama poe nganjang meureun ya. Bisa nonton misalnya andai kata teh lamun urang masantren anak umuran di 20 tahun atau di cut ke pasantren paling gagah ge eta nganjang mah ya. Tuh main PS, main HP, main main ML. Penyakit pada digomong banyak. Lamun lomba teuing geus segala ge penyakit. Boleh saja ja urang menjelema mejina cunil, mejina deugel. Mejina deugel keneh main game mah boleh saja bagi urang mah. Ngeun urang mah henteu ngahalalkeun. Hanya sekedar hiburan otak tah. Pemikiran ngaji beureun mah ngubung kan dahuluangan. Sehingga main game urang sakali dua kali mah geus ulah sering teuing. Mun bisa mah eureunnan. Sok loba caritana santri loba ting main game ataupun selain santri loba ting main game sok duduk teu parugo. Aturan adang beol kumaha tadina. Koal ka mana telok atuh meureun telok mandi meureun ya. Mandi telok pandahar saketimuna awakna ge dong iya dong anjing lacak kuruh nya buduk ge. Tah, kembali di urang zaman kuari mah tadi teh. Lamun hayang masantrenin anak kudu rada geut. Rada leutik keneh meujina bocah anu masih bisa keneh diurus, anu masih keneh nurut, jalamun gede mangari puhkeun kanu jadi guru akur. Atau di pagahan tengah denge. Pagawean ulin. Loba kahayang pembogohan pangbeukina manya zaman kuari menunggu deh teuing mah jadi santri. Atau main cewek depan manggil nu artis eutik dong di WA langsungnya. Pek dong boga agama. Atau pan lamun Islam assalamualaikum. Kalau di negara urang mah halo gitu ya. Lamun di Thailand mah sawadika. Di Jepang kumaha? Ayo. Lain lagi ke lain. Tahun Korea teh mah pan ieu nya nang. Ojo ngaseot ya Pak. Eta apa gitu? Kenapa kan? Katawa kana maturan ngepet beh. Atuh pan boga agama assalamualaikum. Atau sampurasun gitu nya. Sampai eta jelema kaciri nu teu boga agama. Naon ku artina? Panagang meureun. Pacarku tes mengarti. Atuh boga halo cek gitu nya 1 2 3 naon bae lah. Ulah pe teh kekeung. Tah eta nisbah zaman kuari anu sitah nyaran ilmu ku kolotna tapi teu asup kana ukuran jalma anu bisa bener-bener nuntut ilmu. Atau kembali di lamun orang masalah leutik keneh mah pangeunahkeun guruna. Cek guruna, ceng ngaraji bareng lewat polos keneh ya. Paling nyawa kana agar jeung respon bon. Kena bolu kana jajan yang paling nyawa nage. Kana HP sekedar ieu doang resep. Ceng
ngaliwat ieu barang-barang pangaliwat kunurut leutik keneh mangeunaheun sehingga kolotna untung guruna untung teu capek teuing jeung urusan deugel lamun ribu eta doang nage atuh pan disita pan kalah ngerem ditengok kopong nara rehe orang mah keur ngomeh HP sairana ge atuh kumaha deui mereka kitu nya kaut ka Ustaz punten tak sehingga menjadi sebuah kesimpulan lamun orang hayang nyaho kana seluruh sunah-sunah Kangjeng Rasul di baik tina salatna tina sholawat tina bacaan anu disunahkeun ku Kangjeng Rasul tina segala peripolah sunah Kangjeng Rasul hiji koncina urang kudu daek ngaji urang kudu daek ngaji lamun urang geus boga anak geus kawin nun can geura kawin engke kudu anak urang dorong kurang sita daek ngaji sita jadi jalma soleh minimal nyaho kana tata cara ibadah ka Gusti Allah nyaho nu haram nu halal san ari nasib apakan hese nya sanajan daek ngaji ari badung bae ari sanajan daek ngaji ari nasib jeung takdir kitu mah ngaji mah sering ngeun maling kotok ge sering maling daugan seringnya euy atau ari takdir mah saeuyeun setidaknya ieu si budak teh boga dasar boga pondasi supaya ulah leuwih teuing kagorenganana zaman Korea pan patokana urang mah jelema pan kitu nu penting mah urang boga pondasi bae heula ari geus boga pondasi mah pan urang pondasi agama lain pondasi saung nah saung lewat ari geus boga pondasi mah pan urang ngeunaheun aya godaan ieu itu ari urang geus boga tetegenan mah dina diri urang dina segi agama insyaallah urang moal eneh ku hawa nafsu ari urang geus nyaho mah ilmu pantak tadi teh segala ge lamun hayang nyaho kudu belajar hayang ilmu dunia kudu belajar hayang ilmu akhirat kudu belajar man aroda dunia fahuwa bil ilmi wa man aroda akhirah fahuwa bil ilmi wa man aroda huma fahuwa bil ilmi tak sekian puraya kasarnya penginten ngacaprak bener ya ngacaprak bener mana hayang ngomong hampura ya kasarnya ya artina mah ku ieu ku teu tiasa jika gituna tina samudaya kalalepatana simabihunkeun dihapunten ka para alimin ulama kasadayana tina samudaya kalalepatana billahi taufiq wal hidayah akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.